Ken. Bina-bina teuing syah. Sok sia lamun bener-bener anjeun. Lalaki langit talangan jaga tanya ijen jeung aing. Sok sia, emangna aing rek sieun ku sia? Semar. Gelut jeung aing sia. Sok hayang nyaho. Rame. Beres ah. Kunjungilah beramai-ramai. Mari saksikan bersama. Kita tampilkan sebuah acara gembira buat Anda semua dalam acara ngadu cucunguk jeung entok jaluna. Silakan. Naonna goblok teh? Sia nu doraka mah goblok lain aing. Urang aja semar. Sok. Aing nyaho jae. Mayung mah ditali. Pak, cicingjang, cicingjang. Kade, Pak. Cicingjang. Kurang ajar sia. Sok, ngaku-ngaku ka bogoh siteragen. Pak, cicing. Cek aing aja dong, goblok. Cicing atuh sirik keur gelut hayo di geroan. Sono euy. Kurang aja iya. Ayo, Mas. Iya. Setan deh, oi. Saka, ya Semar, dengekeun ku sia aing bisa nengel ti kajauhan. Sok. Iya. Emangna aing teu becus ta? Hebat. Aya. Bisa anjeun. Iya. Goblok bapak aing. Aduh, emosina. Aduh, katempo si kanyut na kikituan. Goblok. Ilmu Allahu Akbar. Lamun aing boga ilmu kitu resep leuy. Kumaha ta? Heuh teu kajauhan. Aya awe geulis ngaliwat. Make rok pandes awena teh. Ning bogoh Kakang. Pasti jawana teh henteu. Henteu sia teh bogoh bae ning. Teu kajauhan ku aing prosotkeun. Iya. Prosot. Mawa HP jepret foto ku aing. Upload ku aing. Sasan teu bogoh ka aing da jiga kieu nasibna. Pan ge barogoh ka aing. Aduh. Aing mah kumaha we carana lah. Nu penting mah bogoh aing. Aduh eta bapa aing boga ilmu kitu. Gusti nu agung. Aduh. Pantesan bapa aing euy. Naon tah? Gede hate boga hayang gede usit eta ku aing mah curigana teh kabogohna juga kitu leuh anu di kabogohna ieu juga MR bapa aing anjir mending balik aing daripada nepo si tiaragen mah sieun Cang Jaya aing mah teh bogoh bapana geu kitu geuningan kabogohna ge heeh mun kitu kabogoh aing atuh saha saha kabogoh akang ya sama geus nyaah aing leuwih. Berebut
Sok. Hebat mana aing? Sok sia. Rasakeun jajan pamungkas aing. Sok. Gelap mabar. Sok. Modar sanglong. Kitu sia teh. Anjir. Setan aki-aki nanahau sia teh. Nepek gak kuat kieu sia teh. Pak Cicing. Bupak-bupak sia teh. Ya, oleh-oleh ti aing ye. Satrenyu ye. Penas tiker sayang demam para. Ieu gintiri dijamak dening Semar Badranaya. Leles lir kapuk kaipunan lir kapas kahujanan. Ngadak-ngadak leles kayanana oge aing kaluar tina wujudna ieu gintiri cahaya beureum nyata kacinta kabogoh jeung katresna. Dat Dewi Setiaragen pangaruh sihirna leungit ka yanana. Iya. Wah, aya nu ngabelesat. Udang sia. Alampun Bapak Jemar, ampun Bapak Jemar. Ampun Bapak Jemar. Sia. Karasa ku sia babah. Sia jalu kitu teh kabina-bina teuing goblok make jeung neungeun aing sia hutang pati dibayar pati hutang gudang dibayar urang. Tingang jang geudeuk Pak Cicing. Urang aja sia hiji dua tiga. Naonan aing sia? Ka saha ka aing? Aduh, punten diaja. Urang sia babah. Urang ajar sia. Hutang pati barapati, hutang wirang di barwirang. Awas ya ku aing. Awas ditinggang ku aing. Tinggang da wala edek tenang. Awas ya. Kabina-bina ting ditinggang sia ku aing. Maneh ku aing, hutang pati barapati, hutang wirang di barwirang. Awas ya. Beda hati ku bagi euy. Pindah. Badi ah. Anteu hayang di dieu. Dirinya mah hareudang. Teu tulus. Tawaknya atuh mana? Udang sia goblok. Alah ampun Bapak Semar ampun. Udang sia udang. Udang sia pegek. Ganeng gelo. Oi. Udang sia. Ampun Mang Ronaldo ampun. Abina-bina teuing sia teh aing teh. Aing nepi ka kusia di tengah nepi ka tutung untung aya bapa aing. Lamun eueuh bapa aing aing geus modar sia teh. Alah ampun Mang Ronaldo. Abina-bina teuing sia teh. Alah sia teh. Siapa goblok sia. Alam. Pengeus jang, goblok sia teh. Bina-bina teuing sia. Peledu. Sia sia ngaran maneh. Rahmatna sia teh. Dengkeun ka mana jaa? Naon sia teh maneh koy wani-wani kai? Ampun Bapak Semar hatur nuhun. Hatur nuhun. Hatur nuhun naon diteungeulan teh? Diteungeulan ngandung hatur nuhun sia babah. Citak sia kuaing ngahina sia kaing. Sanes ngahina Mang Ronaldo di si mabdi teh. Heueuh kakara inget aing Ronaldo ngaku jeung euy. Entar teh ka saha Ronaldo mana teh teh. Ngulang aing. Jadi nganuhunkeun. Nganuhunkeun abdi teh Bapak Semar ka salira. Naha? Salarasna mah upami Bapak Semar uninga abdi teh salarasna mah sanes sakarepanan Bapak Semar. Lain Sekar Panan. Sumuhun. Saha? Si mabdi teh ngaran teh Gintiri. Gintiri. Sumuhun. Ti mana? Kaula teh Gintiri teh nya eta kaula teh ti nagara Sekar Nume, Bapak Semar. Ti Sekar Nume. Sumuhun. Tuluy. Salarasna mah upami Bapak Semar uninga mah salarasna abdi teh Rayina Setiaragen Bapak Semar.
Rayina. Setiara gen. Ah, anjir. Kang. Pak balik, Pak balik. Tingali atuh Pak, tingali atuh adina jiga orang sinuki atuh. Kamu lanjut, nah berhenti gaul lagi bu. Ayo. Nabi mah bahala mantuk ya kasih. Pasti tak ngomong ngomong di bawah cincin tengang sepoi belum. Tak yang ngomong nyusia sih akan apa? Ayah nama abdi jadi kia. Salira teh. Rayina setiaragen. Nah tu ngaku kapoko. Ya tak bapak Semar. Abdi teh gede dosa kan dosa dewasa bawa Tuhan. Nah, on itu. Di sini abdi teh pulang cek teh nuju di saya marakan, Bapak Semar. Tuang raka teh di saya marakan. Semohon dalam banu bogo kasih acek teh Bapak Semar. Sadayana eleh ku abdi. Ngan separantos nama yang hani di raja teh tu kahilap di raja di mana abdi teh kadang-kadang jadi bogo kasih acek. Jadi bogo. Kasih acer. Tunggu gorowokan teh ingat tuh karunya. Jadi bogoh. Duh nurut kasih jawala kain teh goblok kain mah. Jadi bogoh teh. Ya kasih acer tah. Saparantosna bogoh kasih acer teh abdi tadi siapa anu janten bapa jadi gieu. Abdi teh kacanak angin barat teh wawang bapa Jumar diusir ti nagara dugi ka ayeuna bapa Jumar. Tuluy. Tah abdi teh saparantos dan di tengah ku Bapak Semar neme. Abdi teh kakara sadar Bapak Semar nah abdi teh bet bogoh ka si Aceh padahal eta teh doraka bogoh ka Aceh ku Bapak Semar. Milu ceurik si Akang. Si eta mah da milu ceurik geus geran si eta mah. Deet si mata si eta mah. Dengus nyatu. Kas bebenjit teh ning. Kalebay bisa. Terus, tah Bapak Semar, saparos dari tengah ku Bapak Semar teh jadi leungit teh si Mabri teh nu aya mah kaduhung mah makanya bogoh ka si Aceuk. Lajeng tah Bapak Semar apa Bapak Semar teh bade ngalamar si Aceuk lah si teh. Sumuhun. Bapak Semar? Ulan. Iya saya marah teh teu acan ditutup. Teu acan ditutup? Teu acan pan kaulana geus di dieu. Lajeng kaula teh jadi jago saya marah tah kaula ereh ku Bapak Semar, berarti Bapak Semar bakal kawin jeung si Aceuk. Anjir. Buset. Wow. Polos kan. Gila, iya ayangnya hubungan cetiragen. Adina kieu lanceukna mah teh jiga ember botol. Iya beres. Wah orang lelah cu. Aduh bapak pangantinan. Aduh pak ngedahar luncat cing lo bapak. Pengen gue sih. Tau pamit itu mah ayo Bapak Semar itu orang kan negara Sekarno mah orang tepangan si Acuk. Lah rasanya teh. Pilih kirang percaya yuk. Pilih abdi bohong. Ayo jeng siapa Bapak Semar. Hahaha. Nah, udah siap. Ya, alhamdulillah gitu Bu Serita. Oh, ya. Alhamdulillah. Mangga, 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 mangga. Hayu, hayu Bapak Semar. Mangga, mangga. Hayu, mangga, Anglis. Mangga, Anglis. Kulan-kulan. Hayu. Oh, siap, mangga, mangga, mangga. Hayu, mangga, Dorado. Tutur, ngemang. Pak. Hah? Balik yuk. Nah, ujang. Tong tulus pak mending balik ke enak adikna juga gitu pak muat juga kere jair eh kan baik jangkrik goreng gitu gitu turken nih rangke ke inungsi lagi gitu nah itu lah baik dola meon baik kawin urang toong. Catur di jalana. Ieu.
Jaka Kintiri parantes dumugi nyata kakaraton nagara Sekarnume. Para prajurit seueur anu ngahalangan da maklum teu apaleun saha ieu. Atu dibabad ku Kintiri nepi ka jiga pinanghurang kayaanana. Lajeng lumepet ka karaton nagara nepangan ingkang Rama Prabu Cinawea. Ya Jaka Kintiri lebet ka karaton kayaanana. Nepangan ingkang Rama Prabu Cinawea. Nanging ya Prabu Cinawea penuh sakalangkung ningali ingkang putra datang deui kayaanana. Pangapunten Bapak. Saha di luar? Ya abdi Bapak. Geningan maneh Kintiri. Nyingkah siah aing teh sudi neuleuk ku sabelah mata. Bapak. Ya abdi Bapak. Nyingkah siah bangsa. Sudi aing ngeleuk ku sabelah mata. Bapak nikah. Nepi ka eueuh ka kapok sia wani-wani asup ka karaton. Beh. Ampun Bapak nikah. Sudi aing ngeleuk ku sabelah mata. Mopokan kokotor kana beungeut aing sia. Bapak sadaya daya Bapak. Sehatkan bendu Bapak mangarumaos abdi lepat Bapak. Nyingkah siah jelema duraka kai. Mangapa sehatkan abrik-abrikan tesuka prak-aprakan aing kedatangan sia. Nyiga. Mangga Bapak Jisim abdi bade. Miang deui tieu nagara nanging Jisim abdi nangga pamunuh teh ti Bapak. Naon sia? Bogoh kalanjeuk sia. Sanes Bapak. Abdi teh juga dihampura Bapak. Rumaos abdi lepat Bapak, rumaos abdi salah Bapak. Mangga abdi nyingkah deui tieu nagara nanging abdi nyungkeun hapunten ti Bapak. Margi pangeran bare ngahapura ka eta jelema, lamun eta jelema teu dihapura ku indung jeung bapana Bapak. Abdi teu hayang kangkangkeun dina jurang katunggaraan gara-gara teu dihapunten geuning abdi Bapak. Hapunten abdi Bapak. Kintiri Bapak. Bener maneh. Geus babalik pikir Kintiri. Bapak. Ya wis pina stiker sayang Widi mapak baya wis kena lara. Tumungku. Kintiri. Bapak nu hampura Mbak Kintiri. Kintiri hampura Bapak Kintiri. Kalepasan Bapak ngulang ucapkan kecap anu kotor Kintiri kanu jadi anak. Sami-sami Bapak abdi hapunten Bapak. Anjen geus babalik pikir Kintiri. Parantos Bapak.
kumaha atuh ayeuna peungeut anjeun teu robah deui gintiri. Tos kasep Bapak Abdi mah tos kasep. Tos kasep Bapak Abdi mah tos kasep. Pangeran mentena ka jelema teu gumantung kana rupa jeung pangkat Bapak. Pangeran mentena ka jelema gumantung kana kabersihan hatena. Jeung gawe anu saleh nyata ngewujud pembaktian jeung pengabdian di jalan karidoan mentena Bapak. Beuki nyeri Bapak Gintiri. Terobah geuning wujud anjeun sanajan anjeun geus sadar. Sawios Bapak nu penting hate we disim abdi parantos senang deui Bapak. Nuhun Bapak. Tos takdir ti Ilahi panginten kedah kieu kodrat iradat pangeran Bapak. Usap rarai kiwa lantengen dening sutra jingga. Ampura Bapak segede-gede na Gintiri. Sami-sami Bapak abdi nu hapunten mah abdi tos dorang ka gadunya teu sumuh Bapak. Deudeuh teuing anaking anak Bapak. Geuning wujud teu robah deui Gintiri. Sawios Bapak abdi mah teu tos kasep aya nu mah bilih Bapak izin mah abdi di dieu. Sawios abdi mah bade ningkah we teu dieu aya nu mah bilih Bapak izin mah abdi di Bapak. Kajen ngungsi we abdi mah ka mana we nu penting abdi parantos dihapunten kudu jadi bapa. Nuhun bilih bapa izin mah abdi bejakeun abdi mah tukang urus kuda betul bapa. Teudeuh teuing Gintiri geningan anjeun bisa sadar kumaha. Ah dongeng nama panjang bapa. Abdi teh sadar teh bapa. Dongeng nama panjang guru balikan deui bareun pareum ka Lampung bapa lila deui. Iya mah di bojeng engana we Bapak abdi teh saparantosna kacanak angin tideung geuning Bapak. Wah kalayang kalayang Bapak di awang-awang teh abdi teh ka kalayangan Bapak. Tuluy. Abdi teh gebrus teh ka leuweung Bapak glutuk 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 glutuk. Abdi teh gugulutukan ka beungkeut ku areuy-areuy Bapak. Deudeuh teuing. Sabios datos. Abdi teh gugulutukan ka beungkeut ku areuy-areuy Bapak. Abdi teh saminggu gebrus kena tangkal panan Bapak teh gebrus. Saminggu abdi teh kena tangkal panan Bapak. Deudeuh teuing. Sabios datos. Tuluy. Nya kitu kaleresan Bapak abdi teh aya nu nulungan. Saha? Ngaranna teh Semar. Semar. Sumuhun. Semar boga anak dua Bapak nu hiji ngaranna teh Ronaldo. Nu hiji deui ngaranna teh Agnes Monica. Sarae namina. Nya aya namina sae beungeut teh goreng Bapak jelema teh. Dakeun bae Gintiri da maneh geus teu alus. Sumuhun kitu Bapak. Tuluy. Tah eta jelema teh anu ngaran Semar teh nulungan ka abdi. Nya. Tah Bapak abdi teh ditaros teh bade ka mana Bapak Semar teh? Tuluy.
anjeunna teh ngajawab jeung bapa bade ka dieu. Bade naon? Rek ngalamar si Acuk. Rek ngalamar lanceuk maneh. Sumuhun, apan tadina teh abdi teh bogoh ka si Acuk teh? Nya. Nya teh anggeun mah bapa ka si eta Aki Semar teh. Gor abdi teh galungan. Yang Aki Semar teh ciri seret sumaredan panting binantingan. Lir muning rarakitan lin kuda papasangan. Tuluy. Mana abdi eleh bapakku bapa Semar teh? Dijebrot. Dijebrot abdi eleh tah sabar salian teh eleh ti lolos teh. Hate abdi nu tadi bogoh ka si Aceng teh jadi cager bapa. Anu aya mah kan ngaduhung ya makanya bogoh aya. Geus. Jadi bogoh ka si Aceng jadi kaduhung bapa abdi teh dina waktu eleh. Deudeuh teuing gintiri. Sabeus teh atos. Tuluy. Tah. Apa nya teh saya marah teh acan ditutup? Teu acan. Bapak Semar teh eta Semar teh bogoh ka si Aceng. Kumaha pun kawinkeun ka si Aceng. Ye. Ai bapa masalah kukolotna. Nyare kawin mah nya kumaha lancik maneh we. Oh kitu bapak. Nya. Mana Semarna tuh? Saya mangga. Bapak Semar. Bapak Semar. Mang Ronaldo. Mang Agnes. Adio. Nira tangan deman Tapan nira tangan deman Ewuh mangkulingan rana tenira aturan nawuh nya hitam pinuhun mana nu ngaran Semar teh ieu Sim Abdi oh iya Semar teh sumuhun nuhun Semar geus nulungan anak kaula ih eta mah kodrat tirodat pangeran we panginten sieu ku kersa sareng pangawasaan jeuna sareatna ngalangkungan di Sim Abdi hakikatna mah pitulung pangeran nuhun Semar sami-sami ari nu ngaran Ronaldo mana nu ngaran Ronaldo mana heh Ronaldo kalah ngajar rempes geus aja pan ka mane sia goblok der ngaku Ronaldo aduh goblok abdi ye anjeun Ronaldo teh sumuhun dupi Agnes abdi kan Abdi Agnes menikah kulan aduh ngasih jadi we kiai ah. Nuhun Mangro. Sami-sami kulan. Nuhun Mang Agnes sami mohon sami-sami. Anak kaula geus ditulungan nuhun Nes. Sumohon sami-sami kulan. Semar di Sim Abdi. Aya beja ti anak kaula geningan anjeun teh. Salian tika beneran anjin nulungan anak kaula teh gening anjin teh ya maksud ka dieu nyata ka Sekar Nume bener sumuhun si kaula rek nanya ka anjin bener anjin teh bogoh ka anak kaula waje bogoh ka anak kaula setiaragen ya jawab leh nyanya Sumuhun lan lain anjin ditanya Ronaldo Cici. Kaula kudu nanya ka jenisna Semar, bogoh kana kaula. Jawab atuh, Ki Semar. Sumuhun, Jun. Era. Ari kaula masalah ku kolotna nu bak anjing hareupan makeun anak kaula we. Bogoh jeung henteuna gumantung kana kaula. Intiri. Abdi Bapak. Wayahna calukan lanceuk maneh ka dieu bari sakalian pentah hampurana kumane kitu deui. Oh saya mangga bapa mangga. Acuk. Naon? Ngegeroan lanceukna. Acireug.
acruk lain acruk. Semar abdi sieun nuhun kaula Badranaya sami-sami bener anya teh bogoh kana kaula teh bener ieu teh. Sok cing dari acing wani, cing wani. Aku cinta padamu gitu. Aku cinta padamu, Jun. Meureun bogoh ka kaula anya teh. Oh, sanes kepadanya. Acak. Entiri. Adi acak. Tega aing mah moal nempo da wala. Teu moal nempo aing mah adina ge kitu kumaha lanceukna kan bae ya. Mumul aing mah nyaho pasti tempo teh nyi siungan. Gintiri. Acak. Mana gintiri? Anu geus nulungan hidup teh mana? Iya acak. Nengikeun sorana. Lah urang sina kunti ieu teh. Anu mana gintiri anu mana? Ayana. Tobat Gusti, nu agung akak. Cek aing tong ditepo. Siapa belegung? Kabawa impi ke sieu teh. Tempo, tempo, mung goblok aing geus kuntil anak. Pocong mumun. Anjir, ulah bagian aing. Gusti, pengen bapak kaedanan, Allahu Akbar. Pak. Pak, pak. Semaka piatur ramade waji. Diterima Setia Ragen. Mana, mana nunges tos ngabantosan pun adite. Eta tukangin anjen. Semar ngarana. Nuhun aki Semar. Ah, kacau anjir. Ibu aki, aduh. Cilaka geus ieu mah yeuh. Ieu Aden ni Aden. Nuhun, nuhun aki Semar nuhun. Salian ti nulungan adi maneh teh adi hidep teh, ieu teh Semar teh aya maksad. Maksad naon? Nya eta katarik ka pati-pati ka pentang asmaragama ku hidep. Setia Ragen nya eta rek mileuleuhkeun daek ka panteu lamun dikawinkeun jeung Semar Badranaya. Tobat. Ampun, ampun Rama Dewa ji paehan kaula paehan. Naon ieu teh? Paehan kaula gintiri ngahina teh leuwih teuing. Pala bogoh ka kaula ayeuna kaula mah nya kudu kawin jeung entok jaluna. Balik, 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 balik. Cek aing balik. Balik Semar. Weh, balik. Aduh punten kula mah. Ieu naonan ari anjeun Setia Ragen teh. Kabina-bina teh engkau lamun nyari kawinkeun jeung aki-aki teh sudi. Gintiri, gintiri. Apa? Boyahna tepungan Semar gentian ku harta kakayaan, tepungan. Malum Semar Badranaya tutu wong samenea. Ngadak-ngadak leungit ti nagara nyaeta nagara Sekar Lume. Bapak Semar, Bapak Semar. Aduh, ka mana ngir aing malah hayang Allah ya Robi. Semar, sikeneh bieu. Ronaldo. Agnes. Aduh, aing nyalo ya Robi. Si Acuk mah geus nyebut entong jaluna atuh da. Jadi we, nyebian hate aduh, aing aduh. Mayut ke Semar Badranaya sakilat aya di tengah leuweung kayaanana. Ngajerit maratan langit kocak maratan jagat di tengah leuweung ngagukuh ki Semar Badranaya. Jauh tina panyangka ditampik sapajodogan ku Dewi Setia Ragen kayaanana. Jauh tina panyangka dewek ieu aya anak
kaporong gin setiaragen kaporong kuhaliah dunya ayana dunya di lain-lain nulain dinyanya orayan di baleli datang orayan di tenggelan nepi kangat jeletit kana ati ditampik sapa jedogan dewek nahan jauh tina panyangka ayana. Tina panyangka ayana demi kaki aing ayana berasuah ya nyeri setiara gen padahal mati bogoh mante we maka jeng nyebut entok jaluna ka aing padahal aing bikangna Gusti nu agung ayana Semar Badranaya emut kana purwa daksina purwa Ari purwa eta wiwitan daksina daksina wekasanana yen kapungkur di jagat Suralaya di sawarga Maniloka nyata ye Semar teh wujudna sanes nu ieu nanging nyata wujud Sang Hyang Ismaya kayana yang kulan wa buah salah dewek di ucu naku maha teha wa ampura setiara gen maha ya nges goreng sangka dapah lama wa tadi sawarga telen make wujud nu iya doh eta pangih jeng inung silaing nya eta Dewi Kanestren anu mudah-mudahan ngancik di setiara gen. Laras eta pangintan wa. Make teu make wujud ieu wa teh baheula teh. Laras apan. Lain kostumna. Tepi ka barareda kieu. Ha. Cik hayang nyaho. Neakeun ka panasaran dewek. Dewek rek Uwa rek ngarubah wujud jadi uwa anu asli nyata Sang Hyang Ismaya rek disampurkeun deui lamun bener teh Mas Setiaragen kancikan Dewi Kanestren meureun daekeun ka dewek lamun henteu mah meureun salah lain eta ucu laras wa sok gera ngagipek lajeng Semar Badranaya ngagipekeun salilana leungit tiri anu sayakti langwaran nu nyata ngajanglek jadian nyata Sang Hyang Ismaya Nur cahaya sesekaring wang Nur cahaya sesekaring wang Cahaya hilang gumilang bentuk atau wujud nu ieu mah hayang nyaho. Dah, teh disampeurkeun deui ku kaula eta Setiaragen. Lamun teu bogoh meureunan lain pamajikan kaula baheula di sawarga. Dah, laras kulat. Yang Kang, bapa aing di mana? Nah, da berkah itu berkah dia lain naon? Bapa aing sing ngagantung mana? Dituturkeun kumaha da teu kaburu? Eta geus dituturkeun ku aja pengsalah salah pek di tukang baso. Atuh meuli aing dua mangkok. Wah. Punten. Sakedap mah, sakedap kaula eta terus geuneun. Abdi teu tiasa ditaros. Abdi nuju sibuk. Naon nuju skripsi? Tong ka mana karep calik mah? Naon calik sakedap. Masyarakat kaula aya taros geuneun. Kana sanes teh upami bade naros. Nya. Atawa kadang batak. Naon na? Aing geus ngalangan aing deui. Bade ka mana anjeun? Nuju milarian buronan geulan. Milarian buronan sumuhun. Saha ngaranna Semar? Sorak ka sia kakolot teh. Bade eueuh. Bandar narkoba teh jelema teh. Oh, bahaya
Si Marte tukang perkosa wewe. Hai maneh ka mana karep ngomong teh cepot. Nah apa ngaran kuring? Kapan udah teangan teh ieu bapa maneh teh? Bapa maneh kumaha teh? Yeuh. Dangukeun ku maneh bro. Bapa dewek mah awakna hideung. Beungeutna bodas leumpangna kita. Lamun ngomong ngaduh aya anu lain anu anak aing nyaho. Ta eta ieu teh bapa maneh, ta eta mah anu diomongkeun ku maneh teh eta mecangkangna, ta ieu eusina. Oh, geura bapa aing teh suuk. Geuning cangkang jeung eusi. Nya. Duh, ieu teh naon muter teh euy sieun euy. Lain teh sieun nyocot ieu teh. Heeh, anon hare-hare we si kebo. Ari bapa mah abis sama mancala putra mancala putri nya cik bener ieu teh bapa bapa anu ditampik tadi teh ku Siti Raget cik lamun bapa aya cirina naon punten seungit sampingna kurang ambeuan dah kumaha bapa aduh bapa bapa Gusti nu Agung balik deula sok ambeuan cik kayaknya punten sok Kang dinya paluru bisa aya urut babaturan kumaha bener da wala juga bapa bener ieu bapa bener naon cirina sikina hiji geus sia teh naon aduh bapa naon ieu teh panasaran bapa teh jar hayang nyaho tadi disampeurkeun ku bentuk anu tadi nyata awak bapa nu baheula hayang nyaho disampeurkeun ku ieu seterangan bogoh moal aduh lamun setiap ragen aina disampeurkeun ku bapa make ieu moal teh kitu tah wah kekarepakan nah moal teh kekarepakan nu bener jang demi Allah pasti ceuri sok hayang nyaho tah lamun kitu mah hayu urang ini tidak aku tidak mau ke sana karena telah sakit hati tidak mau tidak mau gandeng jeung pau di sumut teh teh hayu anteur jang kaitu masuk kaitu ngan aya syaratna naon tampik heula ku bapa ditampik kumaha pan bapa teh hayang pokona tampik lamun teu ditampik aing mah milu marikeun ka nyeri bapa disebut entong nyeri atuh teh bapa bapa malin entong bapa mah beurit sok bayangkeun ku bapa aya we pe omongna teh si juri ge sok atuh bakal ditampik ku bapa tah kitu nya tablik ya ye meureun ka itu teh meureun bapa apaleun Gabi Ronaldo moal apaleun maneh dua anak ka itu jang yuk duh moal aya jelema nu apaleun ka maneh hayu ini siapa nih jelema anar-anar ngejedog di dia siapa nih ganeng gelo nah siapa mau mau diajak badami siapa goblok catur di jalana Yes Ismaya parantos dumuginya tadi karaton negara Sekarnume ngapunten ya kaula saha ya kaula panena tamu saha ya kaula lingih mana tangan
datang ademang. Ewuh manggulingan lana dengera. Bener jamalun pak. Diuk yang jaya pak. Sahanyin konten pelan mangalingih mang mangan ya. Sahanyin ngenakin ngeran kaulah Ismaya. Ismaya leres rupi etan upengker abdi bapaknya ulan sah isnawet isnawet cimohon. Ari nu pangpeng kena abdi inungna saha Ismail. Ismail mah lagi ulokeun mae atuh Ismail Sutisna kitu nya atawa Isnurela bade naon ka dieu anjeun Ismaya. Kaula teh mirang wartos di dieu aya Saemara. Kaula teh bade ngiring Saemara. Rek ngiring Saemara. Leres tah gulan. Ia teh pun anak teh nguriling dengan tanding, anya celang dengan lawan, can nyaho digeti sorangan, ngapoe gelut aja gelut, nya teh kaur aya ucing, ucing bayak sebiji gelut wae jemput anak teh. Maksudna tah, maksudna teh abdi teh kadita aya di dieu bejana aya jago Saemara, bade diadu ke nyimpun anak, nah menang mana gitu tah. Ieu. Maksud anjeun teh hayang ngalawan jago Saemara sumuhun. Bejana jago Saemara di jago hayang adu ka nyimbudak abdi lah. Ieu nya tumpangan ka abdi maribuan. Gede hulu ieu jelema gintiri. Gede hulu ilmu teh kabeh. Ya bae gede hulu teh geureng goreng patu teh kabeh. Komo tengah mah beungeut diga cangcut kitu teh. Mah teh kaing jeung goblok mah. Heeh. Cik lawan gintiri. Mangga Bapak. Eh, aing jago Saemara. Anjeun jago Saemara. Hah? Di luar saya jeung aing aing nyaho. Nu jago mah tong di luar di dieu we. Hah? Di dieu nu jago mah. Mahina syarepan raja hudok. Kabeda-beda teuing. Sok kayang nyaho. Banting wae. Pena stiker sahyang tumampara. Ieu gintiri disebat leles ku Ismaya ingal leles lir kapuk kai puna lir kapas kehujanan. Kurang ajar leles. Aduh tah tebok tingali ku anjeun anakna ku anak leleskeun bapana jeung bapana hayang leles. Ampun ampun kaula ampun ampun kaula hayang leles bung. Ampun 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 bener ampun ampun minta duit atuh. Sabaraha 500? Oh iya iya 500 ribu mangga ya. Gitu tuh mau dileles ke tenang. Iya. Usaha lumayan gope. Alah ampun Ismaya. Cager namina-mina teng bere kesempatan aing. Leles. Cak. Iya aya 200 di 200 ieu. Iya 200 deui. Gitu atuh, ngerti dong. Iya. Terus gitu nepi ka 40 kali. Supaya beunghar. Ya 700. Alah. Cager. Napina-pina teh cak raja. Leuleuh. Alah. Hey. Ada kepihelaan. Goblok nu bakat kecang kada tak-tak. Heuh. Saha kuring inungna? Anakna ku anakna dileleskeun. Ayeuna hayang dileleskeun ku aing inungna. Hayang leles. Ya kaula teh hayang euy leles mah. Nah tuh. Naha naon? Hare-hare. Terus maksudna naon? Hayang leles. Ya atuh keukeukeukeuh ting mah paek we. Leleskeun kaula. Is. Nah beda. Nah ieu teh sok leleskeun. Nah, da duit teh gebeak. Teu tulus. Eta duit anu 700 50-50 cenah.
Pipit-pipit cibara kuring 500 aka 150. Ayeuna 50 keur kuring. Cager. Anjir. Bawe jago ti si Semar jelema ampun. Aduh, cilaka ya aduh ampun. Aya naon gintiri? Acak. Barang yen Setiara ningali Ismaya. Aduh, meni kasep ge jami meni kasep. Bogoh tu si bau. Tobat teuing punten Kang kapengkeran manganeng. Naon mana waji? Ieu aya Sinatria kakasihna Ismaya. Tobat meni sae namina Ismaya. Bade naon? Pada ngiring saya marah Ismaya teh. Pada ngiring saya marah. Laras. Aduh, ulah-ulah tos we eleh gintiri eleh. Bejakeun kitu eleh. Da memang eleh gintiri teh kuyeuh Satria. Tobat teh tu gening. Aduh, geningnya teh. Kunjungan kaula damadameun kaula Engkang Ismaya. Wei. Jangan sekali-kali kau mengganggu anak abah. Anak abah lagi kuliah di PAUD. Naon anesia guna-guna teh jangan sekali-kali pergi kau apa benar naon budak kieu teh celuna celono ieu teh Engkang ampun Engkang ampun Engkang wey geus gelo sia teh Engkang ampun teh Engkang Ismaya urang nikah Engkang da kaula mah teu maksud aya bojoan jeung abdi goblok sia Bapak bogoh siapa? Suwene itu aja siapa rana nana? Ampun teh Engkang Ismaya, nak kau lama teh maksad bojoannya ini? Sawios, sawios gege pasti maksad. Kau lama nyage, kia kau lati ngis boga budak. Sawios kado putra ge sawios, anak kau lati lu berdegong, pangpangna nomor hiji. Sawios, sawios di aku anak lahir batin ku kaula. Kaula majelma sangsara. Sawios kaula nun sawios. Sawios. Asal sareng salira. Kaula mah entok jaluna. Sawios bade jalu bade bikang oge kaula resep, kaula resep, kaula resep. Bener nyai bogoh Kakang. Leres. Ora kati si Semar mah ieu ya. Nya. Nama Dewaji bener nyai rek trido lamun kaula jelema jiga entok jaluna sawios sawios mangangkang sawios Ismaya leungit tampu lebih hilang tanpa karena dadia Semar Batanaya. Oh ya anjir edan si Semar oi sangka anjir si Ronaldo gini gitu teh. Eh, kadieukeun sia 700. Oh, tidak bisa. Ya. Engga tikahkeun Ramade Waji tikahkeun kaula tikahkeun, tikahkeun sareng Kang Semar Badranaya engga. Kadieu atuh Semar Badranaya. Aduh aya anak sia goblok aing. Semar Setiaragen nu bakal ngawinkeun anyeun teh nya eta patugas di KUA disebutna lebe atawa amilin aye kaula masalah kukolotna rek ngaristuan we lamun bener anyeun saling pikacinta ngan pidua ti kaula mudah-mudahan anyeun jadi kulawarga anu sakinah mawadah katutwa rohmah yang